Ya, jadi nilainya mana? Yang kedua kata Imam At-Tabari bahwa yang disebut walitukabbirullah alama atau walitukabbiru itu adalah apa? Anda akan meyakinkan bahwa hirup teh ulah muntang karena dunia, tapi hirup kudu muntang ka Allah. Di mana dunia leungit, Allah mah moal leungit. Hirup entong muntang karena duit, di mana teu boga duit rek muntang ka saha? Makanya kan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau itu kan menekankan kepada kita bukan dari ciri-ciri dan tanggalnya, tapi Rasulullah itu menekankan iltamisuha fil asril awakhir. Jadi lihat video nilai di 10 hari terakhirnya. Kadang-kadang urang teh sok ieu ningalian di luar cenah lamun aya hujan rintik-rintik eta teh weungina Lailatul Qadar kumaha lamun usum halodo. Ya. Kayak sena lamun subuhna kieu, sena subuhnya enak, adem katanya itu malamnya Lailatul Qadar. Nggak bisa diukur gitu. Kenapa? Nanti orang terfokusnya kepada hal-hal yang sifatnya itu. Betul 21, 23, 27 atau 25, 27, 29 itu adalah malam yang betul-betul di sana peluang untuk mendapatkan Lailatul Qadar itu akan ada. Tetapi ternyata tanggal itu hanya sebagai motivasi. Sabab naon Bu, tinggal akhir ka ayeuna tinggalnya. Kenapa? Karena akhir dari sebuah perjalanan hidup itu kan seperti orang itu naik pesawat. Naik pesawat itu kan yang harus ditekankan itu hati-hati kapan? Satu, ketika take off. Take off itu pramugari bilang begini, Ibu, Bapak duduk yang tenang, kemudian ikatkan tali pinggang. Dan semua harus konsentrasi. Artinya apa? Itu take off. Dia mau apa? Mau terbang. Dan yang kedua adalah apa? Ketika landing. Jadi ketika landing, nanti landingnya siap-siap. Nanti yang biasanya perjalanan hidupnya, perjalanan penerbangannya jarang Bu. Aya nu ka toilet, aya nu ka mana, kadang-kadang tidak ada instruksi apapun. Kenapa? Perjalanan hidup manusia kadang-kadang tidak tahu. Tapi begitu dia mau landing, pramugari kemudian menyampaikan, siapkan duduk dan tidak boleh ada yang kemana-mana dan ikatkan tali pinggang. Jadi itulah perjalanan hidup manusia seperti orang naik pesawat. Jadi aya anu tinggal punya. Jadi jalmi teh aya nu katingali startingnya itu bagus ketika dia mulai lahir bagus, nanti ada akhir dari kehidupannya tidak bagus. Jadi jelema mah moal ningali perjalanan anak tingali we ataupun akhirna sakitu we. Perjalanan mah kadang-kadang teu uninga ibu rumah tangga jeung bapak puluhan tahun tara anu apal nya jerona kumaha, tapi begitu akhirnya gimana itu orang tahu kan, karena manusia tidak memperhatikan perjalanan hidup. Idul Fitri atau lebar atau apa saum juga begitu. Jalmi kadang-kadang ti awal na rame, begitu nanti ke akhirnakeun kumaha? Akhirna taraweh teh tinggal aki-aki jeung nini-nini eta ge geus nyarekel kana jandela atau kana non itu kantos nyekelan itu tuh panto geus sagala dicekel akhirna teh. Nya jeung eta ge nini-nini ge teh loba mung limaan. Aki-aki we genepan eta ge geus tarorek, nu hiji torek, nu hiji teu ngadenge. Pak Ustad nameni raoseun cenah eta bacaanana ngan hanyakal we naon teu kadenge gitu. Nah cing teh apa raoseun teu kadenge kumaha teh. Nah, jadi itu. Makanya nanti Ibu Bapak aya anu ngiring lebaran, aya nu ngiringan Idul Fitri. Beda. Nu ngiringan lebaran jeung nu ngiringan Idul Fitri. Kenapa? Karena orang yang Idul Fitri itu memenuhi syaratnya 4 di dalam Al-Qur'an surat Al-Baqarah. Sedangkan anu lebaran mah teu aya syaratna naon. Da anu lebaran mah meunang, anu teu puasa meunang milu lebaran. Malahan leuwih riweuh tibatan anu puasa. Ya. Kemudian yang kedua adalah orang yang ikut lebaran, dia tidak ditanya apakah sok puasa atau henteu. Henteu Pak. Naon sababna? Milu lebaran eta mah kan loba nu teu paruasa ge riweuh tempo lebaran mah nya. Begitu Bu. Dan ada apa? Kenapa? Karena yang puasa yang tidak mampu, orang kafir saja ikut bahagia lebaran. Dugikeun ka aya anu buburialan atuh usaha teh. Lebaran teh Bu tinggal dia ngasih kemudian THR ka urang. Kalahan mah padahal dia begitu ditanya teh abdi mah da sanes muslim cenah ngan hoyong masihan we THR naon milu lebaran. Karena lebaran tidak ada kaitan dengan puasa, tidak ada kaitan dia sok ngaji, tidak ada kaitan dengan apa dia itu suka ngaji Quran, suka sholat, itu tidak ada kaitan. Ngaranna ge lebaran, meuli baju nasarua, ngieun kueh nasarua, dagang parsel nasarua, da eta mah keur lebaran. Tapi nu Idul Fitri mah teu tiasa.
Teu tiasa nu Idul Fitri mah. Matak lamun aya nu tara salat jeung tara puasa milu salat Id eta mah keur nungtaskeun lebaranana. Da unggal ge pantara salat. Nya. Siga nu nya we tingali meni nuju mah ieu sana nuju meujeuhna naon. Makanya alhamdulillah maaf Bu, alhamdulillah tahun ini alhamdulillah ini ada kesepakatan bagus ini. Tahun sekarang lebaran ternyata tidak beda. Ini sudah ada sinyal-sinyal. Jadi lebaran seluruh ormas tanggal 1 Syawal. Sumuhun. Anu kadua tahunna sarua kabehanana 2026. Mana yang bedanya? Nu ngabedakeun mah poena hungkul datangana mah sarua. Ceuk nu itu tanggal 1, ceuk nu ieu tanggal 1. Tapi ini maaf ini cuma ihtiyat, ini tindakan preventif aja. Ini ditakutkan persis seperti tahun 2018 gitu ya. Sinyal-sinyal untuk hari Jumat dengan hari Kamis itu sudah ada. Karena pada waktu itu satu ormas sudah memutuskan Kamis. Tapi ini ada ini. Dan sekarang harus melihat dulu 117 titik. Nah, sok pilih kajan tenan kaos 2018 ternyata anu ninggal hiji titik gitu kan. Tapi kalau kita kan sudah ada keputusannya tanggal 1 itu jatuh pada hari Sabtu. Tapi sinyal-sinyal itu rame di video teh. Malah aya nu terang-terangan ada kemungkinan akan ada yang melihat katanya di Papua. Begitu. Masalahna kieu Bu, lamun kajian tenan sami sareng 2018 kan urang teh siap-siap hari teh. Anu rek dinten Jumaah teh naon margina ada moal tipi kemisen da sinyalna kana dinten Jumaah. Ternyata begitu sidang isbat ada yang lihat satu langsung eta mah. Heuh kan entong can ditewak. Hayam candina ieu kupat candi karulup. Oh eta riweuh nepikeun ka salubuh Pak. Sabab naon keputusan mendadak pada waktu itu akan terjadi bisa seandainya itu bisa saja terjadi seperti itu. Sabab lamun anu dinten Rebo ngawitan puasa moal mungkin jadi ka Sabtu. Moal mungkin jadi ka Sabtu. Nah Ustad kan jadi 3 hiji. Monya ya puasa 30 hiji poe. Nya. Tapi lamun anu dinten Sabtu ditarik ka Jumaah aya kemungkinan margi 28. Kan gitu logikana teh gitu kan dina dalilna ge gitu. Makanya kemungkinan itu sudah ada, cuman kita tetap sami'na wa ata'na. Kenapa? Karena itulah syarat yang pertama. Maaf ini syarat yang pertama orang mengikuti Idul Fitri. Makna Idul Fitri itu pertama adalah apa? Walitukmilul iddata. Anda harus menyempurnakan bilangan puasanya. Mata Idul Fitri mah hiji kudu puasa. Nya anu teu puasa mah naon lebaran matak sagala lebar kue rek di dahar teu meunang engke keur lebaran nepi tingali kurupu atawa goranginang rek dituang engke sabapa keur lebaran atuh di talian nganges lasiban nya nganges lasiban asupkeun di kana naon kana ieu teh kana risbang nepikeun ka budak mama hayang kue eta sangke lebaran itu mah hayang engke lebaran tuh tingali salaki hayang kuehna ayeuna ya. Kenapa? Karena lebaran masalahnya. Jadi we lebar, rek dibikeun lebar, rek di ieu lebar, baju dituneun weh eta budak. Mama ake anggeun geus lebaran. Bising ke disusuh gitu. Karena apa? Karena Anda begitu. Paling kalau orang kalau Idul Fitri bukan begitu. Laisal id bil libasin jadid walakinal id bi taatin yajid. Begitu. Idul Fitri itu bukan baju yang bagus, tapi Idul Fitri itu adalah apa? Ketaatan yang bertambah. Ya, eta jelaskan laisal id bilibasin jadi Anda jangan fokus ke sana. Tapi walakinnal id bi taatin yajid. Tapi ternyata yang disebut id itu adalah Anda menambah meningkat ketaatan kepada Allah. Liweuh can meuli baju bargi ayeuna teh nuansana teh orange Bu. Ayeuna teh nuansa oren. Lamun tahun kamari hejo ngora, ayeuna mah nuansa oren. Jadi bajuna teh nuansa oren ayeuna teh. Mata geus aya nu diparake ti heula ararasup ka penjara. Nuansa oren ayeuna. Ya, mohon kamari tos aya nu ngarawitan geuning diparake nya. Bupati tinggalnya tilas menteri tuh ngaran-merange onden. Margi nuansa oren tahun ayeuna. Nya jadi kayak ibu bapak lamun bade saragam katanya salaki oren pamajikan oren budak oren 5 ngabring diresep pada moto cenah itu kitu kabayangna teh tah eta Bu laisal id bilibasin jadi enggak apa-apa sampai ke pas namanya urang can meuli budak baju anyar cenah mamah ge encan heuh bapak ge sarua encan sabab naon dan Nabi mah nyebatkeunana lain libasun jadid tetapi libasun baju anu pantes
baju nu pantes ngan ku sabab eueuh nu pantes jadi meuli nu anyar kitu hungkul nya mun kitu hungkul urang teh pancek nabi ge baju nu pantes nang ku sabab areueuh nu parantes mareuli we nu anyar. Nah jadi yang ukurannya yang pertama apa? Walitukmilul iddata, yaitu apa? Sempurnakan dulu. Makanya ibu punten ibu yang tidak yang kemudian kemarin itu tidak mendapatkan kesempurnaan itu kan harus dikodok kan ada niat kodok kan ada niat kodok. Kamari Ustadz 7 dinten abdi kalersan teu damang wayahna kenapa karena apa harus disempurnakan di hari-hari yang lain. Fa'iddatun min ayyamin ukhor kan sami kalimatna nu ieu mah walitukmilul iddata yang sebelumnya fa'iddatun min ayyamin ukhor. Kenapa? Karena bagian dari kehidupan kita adalah menyempurnakan dalam ibadah dulu. Aya nu kamari buka wayahna sabaraha dinten emut-emut tulis bu tulis naon sababna bisi urang teu meunang id unggal tahun kade da ibu-ibu mah unggal tahun aya wae. Naon sababna aya menstruasi aya haid kadang-kadang gogoda teh loba lamun teu kengeng kodok pan aya pidyah eta nu jadi masalah nama urang teh kitu matak disebut walitukal atau walitukminul iddata teh didinya boro-boro nu tahun kamari nu 2011 ge can kabalayar matak dihitung teh alah sia loba ngagelek ya 700 poe alah sing loba-loba teh kumaha ngodoanana ieu tapi minimal sudah ada niat di dalam diri sudah ada niat untuk apa walitukmilul iddata ngarah menang Idul Fitrina ngarah kengeng Idul Fitrina. Kenapa Bapak Ibu? Karena kesempurnaan ini tidak bisa oleh kita. Kesempurnaan itu disempurnakan oleh amal kita. Awas Bu, jumlah mah mungkin kurang, tapi amal orang teu meunang kurang. Nya, keun bae lebaran ayeuna beda git poena, nu penting mah amal we urang sampurna dan kita tidak boleh mengklaim, maaf ini ketika ada beda tidak boleh silakan, tetapi yang paling pokok adalah tidak boleh marah begitu aja. Teu meunang ngambek. Rek atang ke anu Jumaah keun bae sok meureun da boga dalil, anu Sabtu sok yang ini jangan mengklaim dan yang ini jangan saling mengklaim bahwa ternyata yang muncul adalah apa? Marah, jangan sampai seperti itu. Orang jalan dua nana. Kenapa? Karena itulah yang harus disempurnakan oleh kita. Makanya Rasul bertanya kepada para sahabat, ya Rasulullah, wamal muplis. Nah, itu keur nyampurnakeun amal. Lah nyampurnakeun bilangan teh nyampurnakeun eusi amalna, Pak. Bu puntennya, Ibu ayeuna teh saum sabaraha dinten. Lamun ayeuna nuju ngenenan, pan eta teh disampurnakeun amalna ku naon? Ku pidyah. Naon margina sabab anu ngenenan mah eta teh pidyah gitu. Tapi lamun ibu nana kemudian menstruasi ataupun kemudian melahirkan eta mah kodo. Tuh. Kodo. Matak lamun ayeuna nuju babar trek 5 dinten babar tah eta wayahna 5 hari ini dia kodo ya. Tapi kalau ketika dia itu kemudian beres nipasnya pada tanggal 20 Ramadan 10 hari lagi ada sisa. Kemudian apa? Wayahna anu 20 poe kodo anu 10 dinten ngenenan pidyah. Tah eta disebut walitukmilul iddata nu kitu teh. Kesempurnaan tergantung. Tapi lamun ayeuna aya jalmi hubungan suami istri mah di siang hari benten deui keur ngatukmilukeunana kumaha kiparat nu eta teh geuning anu aki-aki teh sumping ka Rasulullah ya Rasulullah katanya saya itu kemarin waka ataupun apa halaktu nah sameke jeung cilaka waqantu ala imraati fi yaumi Ramadan abdi teh cenah sapatemun sareng pun bojo siang-siang bulan Ramadan gitu tuh ceuk nabi teh ya hari Nabi mah uninga naon margina sabab ieu jalmi teh awas keur mukakeun wahyu sakitu we ieu teh aki-aki ieu teh dina hadisna teh lain budak ngora ieu teh kabayang budak ngora aki-aki wae kieu cing kira-kira aki-aki jeung saha jeung nini ya jeung si ninina ge jeung daek di akhirnya kumaha cek Nabi teh atuh wayahna we da doraka cenah dorakana teh saumna batal tapi ieu mah aya doraka sakitu we dorakana naon pan teu kenging nu ngabatalkeun saum teh 3 tuang leueut hubungan tah anu 2 mah kodo jeung pidyah nu ieu mah beda deui naon margina karena yang ini adalah kiparat tuh tinggal dikeur nyampurnakeun teh beda Bu aya kodo aya pidah aya kiparat kan benten-benten da teh kumaha tuh ya Rasulullah wayahna cenah sum sahroini mutatabi'ain wayahna cenah anjeun kudu puasa teu eureun-eureun 2 bulan atuh ya Rasulullah abdi teh boro-boro 2 bulan ieu ge geuningan sabulan ge abdi teh ripuh kieu cenah cik Nabi teh lamun kitu mah atuh cenah etqi raqabah sok atuh bebaskeun hamba sahaya kade ngabebaskeun hamba sahaya kapungkur mah mahal hargana lamun ayeuna mah meureun nebunya lamun ayeuna mah sarua jeung ngabebaskeun harga sapi hiji
Sabab hamba sahaya anu jangkung badag gede tanagana lamun diawe geulis eta teh mahal gitu. Lamun hamba sahaya na peot dekat tingali araheun eta mah murah di barter jeung batu ge bisa kapungkur teh kitu. Mun kapungkur teh kitu teh disebut hamba sahaya teh. Saur anjeunna teh kumaha atuh Rasulullah ti mana atuh abdi aya artos tah ye keur milul ida teh kitu nya. Abdi mah ti mana atuh cenah teu gaduh artos ka kitu mah. Lamun kitu atuh anjeun bere 60 fakir miskin. Ya, pait amu sitina miskinan. Bere 60 fakir miskin tuangan ku anjeun. Cibret cek Nabi sakitu. Duh kena ya Rasulullah boro-boro 60 atuh abdi teh teu mampu saya itu ya 60 gimana bagi saya katanya. Nabi teh kapengker we nyanak we ka Nabi teh cek Nabi teh jeung atuh ieu nya pikeun ka jalmi nu pangsangsarana di lemur anjeun. Bikeun di lemur anjeun nu pangsangsarana saha? Saur si aki-aki nu teh punten we sanes isteu isin manawi abdi ieu nu pangsangsarana. Lamun urang punten punya lamun urang nyebatkeunna naon nurus tunyung. Lamun urang nurus tunyung ari Nabi mah sanes kayung yun uja abah cenah tingali nah kayung yun karena dengan kasus dia hukumnya jadi terbongkar. Kalau tidak ada kakek yang ini gimana Bu? Nanti bisa ijtihad lagi seperti menetapkan Idul Fitri. Kusabab aya aki-aki ieu jadi naon kabongkar hukumna. Lamun teu aya aki-aki nu ieu mah moal engke bisa ijtihad ustad ge. Ustad lamun abdi hubungan jeung saroge jeung bojo cenah lamun batal kumaha engke urang ijtihad heula. Aya aki-aki ieu mah beres. Matak disebutna kayung di urang mah non disebutna nurus kayung yun nu ieu mah alhamdulillah. Kumaha atuh lamun engke cenah tingali dibagikeun Pak ka keluargana teh dibikeun ti Nabi teh berarti kengeng pangmayarkeun kiparat jeung fidyah kunu sanes. Lamun anu gaduh sangkut pautna teu mampu kengeng keur ieu jadi sedekah keur anjeunna bebas tina palituk milul iddata. Aya jalmi ieu tinggalnya sangsara tapi kudu fidyah pangmayarkeun ku bapak ku ibu teu naon. Ku abdi we cenah pangmayarkeun sadinten sabaraha engke ku ibu ku bapa dipangmayarkeun itu nu mayarna nu ieu bebas tina kiparatna tina fidyahna ibu bapak kenging pahala sedekah ta eta milul iddata teh eta karena manusia tidak bisa berdiri sendiri dalam memecahkan kehidupan dirinya kartos. Jadi ibu bapak hiji syaratna nya syaratna Idul Fitri mah kudu nyampurnakeun jumlah nilai ibadah jelema nya. Antara ibadah teh naon atuh hubunganana atuh bae cenah lebaran we tong dicarek manya urang ge jeung panitia jeung kamari puasa teu henteu cenah tong milu lebaran tong milu Idul Fitri jung neangan anu lebaran hungkul da moal aya tuh khusus salat Id anu tara parwasa moal aya nya moal tiasa tapi biarkan dia bergabung dengan kita tapi nanti value-nya ada di diri sendiri kan yang ini sedang lebaran yang ini sedang Idul Fitri. Kartos nomor hiji syarat ngilungan idul makna Idul Fitri walitukmilul iddata itu yang pertama. Yang kedua walitukabbirullaha yang kedua adalah apa mengagungkan dua makna menurut Imam At-Tabari hiji takbiran engke nalika kaluar tina saatun nalika salat subuh nya deka ibu bapak bade angkat ke tempat Id di sana mulai Allahu Akbar la ilaha da anu lebaran mah kadang-kadang ngararobrol we teh ngararobrol we boro-boro takbiran malahan manurek ini nage pasea jeung make baju eta cenah teh bapak ni tingali tong disenal atuh cenah tinggal lebaran teh atuh pan kamari meuli eta sapatu cenah da horem nih hareudang wah dohor dah eta saja jalan budakna dijiwit mana sih udang teh jadi kaburangan ieu teh rek naon arek Idul Fitri rek naon ieu teh da eta mah budukdak di jalan teh lain takbiran ngadon pasea dugi kalau tempat salat Id geura coba Bu dugi ka tempat salat Id dan nu kitu mah daun sababna cantang tuh ngupingkeun khutbahna nyelap langsung jeuh kieu bismika Allahumma ahya wa amut da rek lebaran atuh ya nu ieu mah moal walitu atuh walitu kabbirul Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil ham dugikeun ka engke khotib naik teras ku takbiran bade dina manah bade dikaluarkeun nu penting ngarti naon takbiran di dinya yauma idin tuhaddisu akhbaroha engke taneuh anu diinjek ku urang dugikeun ka tempat
tempat id eta teh janten ngahampura dosa urang bakal jadi saksi eta keur nu id mah engke eta. Mata Rasul ngajarkeun gini nya lamun angkat ka dieu wangsul ka dieu leresnya kanggo naon yauma idin tuhaddisu akhbaroha ngara engke seueur naon seueur taneuh di ditencak ku urang. Mata lamun anu salat idna ngangge motor kagiles ku ban teh nya tapi wios asal aya we anu yeuna anu non mengendaraina sama Bu sama makanya nanti di sini walitu kabbirullaha ala ma hadaku alam walitu kabbirullah Allahu akbar Allah dan nyereset ka dia tuh Pak nyereset aslina tong boro-boro bade angkat Bu malaman wae jocing sarereset hate teh atuh ieu teh asa teu karaos ieu teh gingali jol 28 we cikene atuh urang teh saum teh teh nya sareset ka dieu ibu ge jol sareset urang mah nyareset teh naon ieu can kabulina naon yo sareset teh anu eta teh gini anu dongeng salakina teh beres Idul Fitri gebruk ke pamajikan teh sebruk ceurik wah ceuk pamajikan alhamdulillah ya Allah pun lanceuk tarat ceurik ungal taun ge ayeuna nembe nguping simkuring nangisna pun lanceuk mending geunah kana hate nyegruk eta salakina beres salat Id wah Bu eta tinggal luar biasa begitu nah cing teu eureun ieu cirang aya ka dieu kana baju anyar anu orendanya ari sugan teh Bu ceurik ku sabab menta hampura ari pek teh naon jempolna katincek salop jempolna katincek salop ibu nu anyar atuh kentop ya jadi memaknakannya seperti itu nyereset karena hati Pak dan teu ieu geura dan teu panjang teu tong panjang-panjang ting takbiran teu bisi poho nya entong panjang-panjang ting Nabi ge ngajarkeun ge kitu Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil ham punten anu sok salat nutara kalimat ieu mah apa sakitu we mun coba lamun panjang-panjang teuing moal da sakitu mah non bisa ku kabehanana ge model ngadoa di antara ruknul yamani ka hajar aswad Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar nah doana eta ngarah anu tara pernah ibadah ge apaleun sakitu we nya salat di makom Ibrahim naon nu diaos kuliah jeung kuluhu nah bet eta teu Ali Imran ngarah anu tara anu teu apal Quran ge apaleun sakitu we sabab naon nu eta mah nu tara salat ge apaleun kan Nabi mah ngentengkeun dina naon ge walitukabbirullaha Allahu akbar tah eta Pak jadi karasa nilaina urang teh nuju id eta Pak ku ibu karaos lah urang mah biasa tinggalnya nah batur mah henteu nu tadi teh wah gunteng nah, kamar gini aya nu bajuna teh ibu-ibu panjang nempikeun ka nyapu kana taneuh kajejekan ku budakna teh dulu di budakna ditajemel sieun jejekan baju anyar ya jadi nilainya mana yang kedua kata Imam At-Tabari bahwa yang disebut walitukabbirullaha alamah atau walitukabbiru itu adalah apa Anda akan meyakinkan bahwa hirup teh ulah muntang kana dunya tapi hirup kudu muntang ka Allah di mana dunia leungit Allah mah moal leungit hirup entong muntang kana duit di mana teu boga duit rek muntang ka saha muhun eta urang teh ayeuna teh loba nu mararuntang kana naon tah kadinya muntang ka pejabat muntang kana jabatan muntang kana duit coba da moalilah moal Bu tinggal punten ieu mah da moal nu eta mah tapi lamun urang muntang ka Allah walitu kabbirullah ini kewanci daripada Idul Fitri sabab naon da urang Bu sakitu we ibu bapak teu gaduh artos tenang hate sabab naon rek boga rek henteu da urang boga pangeran sakitu ustad leres kena geuningan abdi mah rudet teu boga duit teh salah muntangnya salah sakitu we muntangna salah emang sahabat sadayana beunghar dan henteu aya nu beunghar aya nu sangsara aya nu mustahik aya nu mujaki santai we da Rasul mereka tenangan ka para sahabat kenapa karena Anda sudah atau tidak boleh berpegang kepada sesuatu yang itu akan lepas dalam hidup Anda begitu duit mah bisa lepas tong boro-boro lepas duit mah Bu dicokot ayeuna bisa jam-sajam ge beak sok tinggal ayeuna da artos kamarinya tilas THR da sakorejat atuh duit teh jual beak geura Pak engke teh hulang-hulang ya ulang-ulang urang teh tingali naon sabab karena itu kuncinya jadi walitukabbirullaha maka kita menganggap bahwa semua itu bukan itu urusan kita
tenang we urang mah rek aya keur jajan heug teu kajeun teu nanaon lebaran ayeuna rek piknik heug teu kajeun teu nanaon naon sababna caricing we keur usum macet tah eta teh ti saha kaluar ti ibu-ibu anu teu piknik sakitu we nya anu cenah mending cara rape ka panganaran keur kieu marah racet cenah naon ngaripuh awak tak katingali teu piknik dalamun piknik moal kitu nyarios teh wios we macet-macet ge dinikmati piknik nu teu piknik mah kitu ni maraksakeun tuh teu piknik eta teh beda beungeut lagi pamunteunna ge beda nyaritana bari kitu maraksakeun teu piknik eta teh ya ulah Bu, jangan hari ibu caroge kanu naon alhamdulillah Pak Ustad abdi mah cenah pun lanceuk teh kontraktor atuh sing kontraktor mah muhun 13 tahun abdi teh boga imah ngontrak we haben Ari Sugan teh kontraktor mun eta harus teh ibu-ibu nu kahiji deui ibu ari caroge kanu naon alhamdulillah Pak Ustad abdi mah da masjid di mana kukurilingan unggal masjid donatur luar biasa tuh Bu mun bapak teh donatur muhun kukurilingan Pak Ustad abdi mah pun lanceuk teh naon muhun donatur kumaha donatur teh tukang donat ari Sugan teh donatur loba duit hiji deui ditaros ari ibu naon bapak teh Ustad pun lanceuk mah jalmi aya alhamdulillah pun lanceuk mah jalmi aya alhamdulillah tuh Bu jalmi aya muhun isuk-isuk aya berang aya sore aya pun lanceuk mah aya unggal waktu cenah tuh binganya tah ibu eta keun urang mah keun teu kudu era teu naon Pak dunya mah da bisa lesot sakitu we ibu lamun ayeuna ngontrak we bedakeun kontraktor sakitu lamun ada hubungan dagang donatur gitu lamun urang disebut teu boga aya alhamdulillah pun lanceuk mah aya wae alhamdulillah lek lebaran batur THR pun lanceuk mah aya we iya karena bukan itu. Nah karena kuncinya kuncinya adalah apa? Dua walitu kabirullah teh hiji khairun nas mayan paulinnas hiji jalmi mah Pak lamun tos ngagungkeun Allah geus teu mikir validasi nya sudah tidak berpikir lagi validasi teh ingin diakui ingin dihargai ingin dipentingkan teu aya kenapa yang penting khairun nas mayan paulin nas lamun bahasa kurusim kuring Ustad Usman nyebatna kieu mun boga harta teh kudu karasa amisna eta disebut khairun nas mun boga harta teh kudu karasa amisna ku jamaah ulah karasa amis ku sorangan karasa amis ku jamaah karasa amis ku nu miskin karasa amis ku jamiah tuh ku jamaah karasa ku jamiah karasa tah eta disebutna khairun nas mayan paulin nas jadi ku Allah teh dibere beunghar teh lain beuki hebat hirupna teh lain beuki amis hartana teh beuki koret jeung beuki pait hirupna pan kitu kan jelema pedit pan pait disebutna ini para rakyat eta si ibu ningali beungeutna gini asa haseum tuh haseum pahit eta keur jelema pedit teh nya jelema bager kumaha amis marah main teh eta jelema bager katawisna beda tah eta ibu jadi nu kahiji naon khairun nas mayan paulinas bagi orang yang dia itu walitu kabirullah dia selain dia takbiran tapi dia memiliki pola-pola hidup yang tadi urang mah kadinya we tong ngagantungkeun teuing punten Pak Bu apalagi sekarang ya kalau kita melihat dari kondisi dan situasi yang sangat luar biasa belum lagi sekarang Iran yang kalau tidak berhenti ini akan terjadi sesuatu engke jelema loba duit ke bingung rek metakeunana sabab naon kalau ternyata minyak diembargo ini mau kemana ya, sumber kiamat mah tina minyak sumber kiamat mah tina minyak lamun Bu punten lamun Pak minyak ayeuna teu jalan bade naon sok tinggal sebutnya nggak ngulupna ngake minyak soalnya apa eta teh kadang ngegas na eueuh nya teh kumaha dikulup dua dibeuleum pan beuleum teh kumaha kudu aya keur ngekeskeunana jadi semua sumber dari minyak dulu Pak naon tinggal tuh listrik pareum naon margina karena turbinnya itu oleh apa oleh minyak pesawat berhenti mobil areureun ke mah motor tinggal jerenteng ke mah lamun keur naik motor gitu ngalebu naik mobil sep bensin beres didinya digantung dia dicuculkeun ke mah jadi ke mah di kiamat teh pabeulit mobil teh areureun didinya tos beres sakitu ku minyak ke beres Pak atuh jelema mah basal kiamat
urangnya lamun ningali nu gelo tinggal punya lelempangan sekurang nih wah kacapesna teh nu gelo tangke mah dibaturan ku urang. Sumohon pan ke mah nu gelo teh jadi baturan ku urang mata nu gelo mah diomongkeun ge kalem we geus nu gelo ge suatu saat dia akan mengikuti diriku gitu nu gelo. Engke kan sapertos tahun 218 38 ketika perang dunia kedua kan jalmi teh parapah patut kama mana di Vietnam, di Kamboja, di luar negeri, di Indonesia, keluar parapah engke mah. Lamun ieu terjadi Iran tidak berhenti gimana? Mata urang katergantungan tong kana harta. Kylie Jenner sekarang hartanya triliunan. Naon? Ayeuna kumaha? Dia pernah mengatakan begini, "The God is money." Uang bagi saya adalah Tuhan. Tapi begitu hartanya terbakar, rumah vilanya terbakar yang harganya triliunan apa? Dia langsung mengatakan, "Where my God?" Di mana Tuhan? Tuh. Oke. Jadi tetap jelema nu loba duit ge ujung-ujung mah neangan pangeran sakitu we. Ta eta walitu kapiru teh. Ari urang mah geus diajar ieu teh. Urang mah geus diajar ieu teh. Cobi ayeuna Elon Musk loba duit triliunan, gelisah. Kenapa? Karena uangnya susah diakses tuh tinggal. Gara gelisah ayeuna teh nu loba duit teh. Nu geus teu boga duit mah geus biasa gelisahna ge. Geus pangalaman sakitu we nya. Batur makakara urang geus mineng jadi urang mah geus kebal gelisah teh. Ya, itu batur nih nggak Bu? Apa? Ini seperti itu. Maaf, ini kuncinya. Makanya Rasul ditanya, "Mal muflis?" Kata Rasulullah, "Ari nu anu bangkrut teh nu mana?" Saur para sahabat teh, "Ya Rasulullah nu bangkrut teh hiji teu boga harta, nu kadua teu boga dunia atau teu boga duit, nu katilu tidak memiliki apa-apa." Kata Rasulullah, "Laisa muflis." Nu kitu mah lain muflis. Ari muflis nu mana? Anu jalmi jaa yaumal qiyamah bi sholatihi, bi saumihi, bi zakatihi. Engke anu dina poe kiamah mawa amal salat, mawa amal puasa, mawa amal haji, mawa amal anjeunna kana ibadah-ibadah nu lainna, tapi ternyata nol. Sabab naon? Dipindahkeun ku Allah ka jelema anu pernah dinyenyeri hatena ku manehna. Eta mana ya Rasulullah kata, "Ya Allah," katanya, "saya sholat. Berapa tahun engkau sholat? Sekian tahun. Tapi ternyata bade dilebetkeun ka surga aya nu ngajorowok. Ya Rabbuna, wahai Tuhanku, tong waka diasupkeun ka surga." Naon sababna? Jalmi eta teh nya ge sok sholat tapi kaula teh pernah didolim ku manehna. Pangtransaksikeun we kaula jeung anjeunna ulah nepikeun ka kaula di neraka jeung dihina di dunia, tapi ternyata dia enak saja begitu. Cek Allah, tarik teu jadi asupkeun ka neraka. Naon keur ngukur manehna ka batur ieu kumaha? Teu diukur heula amal urang teh tingali. Nya, diukur heula. Wajaa bis ataupun bizakat, wajaa bisolat, wajaa ka bisaum, kemudian sumping anu saum. Ya Rasul, ya Rabbuna, wahai Tuhanku, abdi teh sok puasa, malahan lain Ramadan hungku, nyenen kemis abdi teh osok, ieu osok. Begitu, sok atuh asup ka surga, rek lebet ka surga anu ngajorowok. Wahai Tuhanku, ya Allah tong waka, naon sababna? Ieu jalmi teh pernah ngahina kaula. Ia jalmi teh pernah dengan melecehkan diri saya, katanya. Anda jangan dulu. Kenapa? Saya ingin di dunia ini dia itu bebas, tetapi di akhirat entong ku Allah teh urang ukur pahala saum anjeun jeung dosa anjeun ka jelema ieu diukur teret kitu Pak, asupkeun heula ka neraka. Tuh, kabayang teu nu tara salat. Nya aya nyebatkeun matak tong salat cenah naon tuh nu salat we ka neraka. Heuh komo kem teu salat. Nya komo teu salat nu puasa ge tinggal di ka neraka komo cenah ningali nu matak mending saruakeun ka neraka mah mending tong non ripuh-ripuh jeung puasa nu puasa wae ka neraka. Pajaa bisodaqah, dia datang dengan zakat dan sedekahnya, kemudian mau dimasukkan ke surga, jo langsung ke ya Rabbuna, wahai Tuanku, tong dilebetkeun cenah naon abdi teh pernah kahina ku manehna teh cenah ngan can beres teh eta Pak fungsi dunia teh geura fungsi akhirat kanggo naon keur nuntaskeun anu can tuntas di mana di dunia. Lamun di dunia engga tinggali bebas ngeunah teuing atuh matak aya akhirat. Matak lamun orang orientalis kenapa tidak percaya akhirat? Manehna mah teu percaya di ditu teh naon dosa manehna teh bisa beres, sabab naon manehna mah ditebus dosana kitu. Ai urang mah teu tiasa lebat bukan neraka. Sampai dalam hadis itu dikatakan lamun kahadeanana teu saimbang jeung manehna ngadolim jelema, maka kagorengan jelema nu didolim dipindahkeun ka manehna. Cing punten Bu, kira-kira nu kieu urang rugi teu? Rugi atuh nya.
mata tah eta. Nu kadua ciri walu teu kabbirullah teh naon? Husnul khotimah, cing hade amal teh nya, cing hade amal teh. Ulah aya anu nyeri hate ku urang dijaga cariosan nya, dijaga perilaku bisi aya nu teu ngeunah, bisi aya nu teu ngeunah. Tah eta padua Bu kartos. Jadi anu Idul Fitri mah hiji naon? Sampurnakeun nilai ibadahna. Nu kadua sok ulah ketergantungan teuing jeung harta, ulah ketergantungan di jeung naon? Urang mah keur Allah we, boga harta sodakohkeun ngarangke nyambung jeung Allah. Malahan ditutup ku naon Pak? Idul Fitri ditutup ku naon Idul Fitri? Itu Ramadan ditutupna ku naon? Ku harta, ku harta. Tapi hartana kanggo saha? Kanggo Allah. Engke dibagikeun kata anu paryogina disebutna zakat fitrah, zakat fitrah. Nu katilu alama hada tuh, nu katilu eta kumaha usad alama hada kumaha tak ala ti dituna. Sabab naon? Keur jalmi nu meunang hidayah mah eta teh tong dilesotkeun deui. Sabab naon? Rek meunang hidayah teh hese. Kade hese Pak. Punten Nabi Nuh nepikeun ka teu bisa mereh atau Nabi Nuh dugikeun ka tiasa teu tiasa nyolehkeun Kanaan sakitu we atuh nya. Malahan jeung umatna teu bisa disolehkeun. Nabi Nuh teh kan sabaraha iswana teh 860. Salama iswa anjeunna Nabi Nuh mah dakwah ti liren-liren. Dina hiji riwayat Nabi Nuh teh kenging umat teh ngan aya dua pendapat, aya 80 jalmi, aya 18. Salami 860, kenging 18 jamaah. Eta ge budakna mah teu milu. Ya, sampai Nabi Nuh bilang begini ke Allah, da'autu fi kulli lailatin wala yaumin. Ya Allah, Nabi teh siang wengi dakwah teh, tapi wayaj'aluna asabiahum fi adanihim. Umat kaula ngadon nyocokan ceuli tuh tingali. Dakwah unggal teh siang wengi tapi jalmi ngadon kararieu cenah. Abdi teh cenah kieu mah bosen cenah ya Allah. Tah eta Nabi Nuh teh kenging nyapatan umat teh salah satuna eta. Nabi Nuh capek ya Allah, kumaha atuh cenah kahayang anjeun? Cenah tiasa mah kalalapkeun we kabeh kitu. Nabi Nuh bakat tinggal ke 18 Bu jamaahna 800 tahun langkung. Urang mah alhamdulillah tingali ieu can 100 tahun acan tingali jamaah ngagelek ieu nya. Mata lamun payah ngajian teu nambah-nambah aya 20 bae leuwih ti Nabi Nuh 2 sakitu we lah. Pak Ustaz cenah aliren ngaos teh tingali teu nambahan we jamaah teh sabari Ibu 20 atos Nabi Nuh ge 8 leuwih ti Nabi Nuh teh urang alhamdulillah. Nu penting dalin kuloba kunaon? Nu penting ieu bakal nyalametkeun urang di akhirat sakitu we nya. Teu enteng Bu hidayah teh bapak-bapak ibu tingali nah nu tadi lebaran dan nu lebaran mah teu menang hidayah atuh. Urang mah alhamdulillah puasa saum salat sagala naon hidayah teh ku urang kudu Nabi Nuh dugikeun ka kitu sampai kata Rasulullah lamun kata Rasulullah atau kata Nabi Nuh dia benar hidayah teh hese kena sampai dia mengatakan ana urid wa anta turid wallahu fa'alul lima yurid. Tuh tinggal saur Nabi Nuh Kanaan tinggal Bu budak teh cenah ieu bapak rek nyeun parahu ieu cenah rek aya banjir cek budakna kumaha wa abi janun majnun bapak mah gelo tuh budak doraka tinggali ka bapak nyebut gelo tak lamun aya ayeuna budak nyebutkeun gelo ka indung bapana sarua jeung Kanaan nya gelo cenah bapak usum halodong nyeun parahu cenah kitu ti mana caina gitu ujang rek dilu moal ka bapak cenah moal cenah bapak ana urid wa anta turid fa'alul lima yurid. Allah nu gaduh uningan kahoyong mah urang da hoyong budak teh asup ngan kan anak boga kahayang geuningan teu bisa asup tapi Allah fa'alul lima yurid. Allah mah ganggu langkung ti kitu akhirna apa saur Kanaan kumaha rek naik ka gunung sok begitu celak aya hujan Bu tingali jocain naik ka luhur cek Kanaan sugan terek ngagaceleun kana parahu lain ngadon kumaha rek ngudag gunung we apa teh gunung nanti kalelep atos saur Nabi Nuh nyebatkeun kitu bagus sekali bahasanya ana urid wa anta turid fa'alul lima yurid. Allah mah langkung uningan jadi hidayah teh sesah tong boro-boro mamatahan batur mamatahan di jero bumi ge eta teh teu enteng tah ide eta apa mengembalikan dari sesuatu yang belum kita pernah melaksakan kenikmatan itu. Aya nu langkung deui bojo saha nu doraka Nabi Lut doraka bojona nya tinggal diajakan kieu ngadon kitu diajakan kieu ngadon kitu Nabi Lut dugikeun ka sami cenah tingali kaula teh ngalarang tong kitu dilawan ku saha ku bojona
tinggal di paramana ayah saha Nabi Ibrahim, semua ada contohnya. Jadi ibu bapak semua diberikan contoh. Tah contoh ke budak makanan, contoh ke pamajikan masaha Nabi Lut, contoh ke salaki Asia, contoh ke dulur saha Rasulullah mah dulur sadayana hampir sadayana paman Nabi teu kenging hidayah. Naon margina? Karena Allah la tahdi man ahbabta. Jadi nu kudu dijaga mah naon Pak? Di mana urang bapak ibu tos kenging hidayah kade tong resort deui. Mahal itu teh nya. Biasa ngaji rutin pengajian, peragi teu kabagi sembako jol mah ngaji deui. Naon? Teu dibere sembako nya ku eta mah. Atuh meuli we sorangan atunya. Meni asa jengereunkeun pangajian daripada ayeuna nyebutkeun teu dibere sembakokeun bae atuh. Boga mah meuli sorangan. Ibu aya pangaosan aya meni abdi teu di WA atuh WA we ku sorangan atunya. Meni asa riweuhnya jelema anu kitu wae meni asa riweuh cenah moal ngaji deui naon tara di WA. Emang pangajian teh kudu ngandalkeun WA. Urang mah angkat mios nyalira Bu naon hidayah teh mahal Pak. Hidayah teh mahal tong belikan dina hidayah mah omat. Lamun belikan ke ku Allah mah ditang tayungan. Aya geuningan nu nagih iuran anggota geuningan. Ibu tos lami teu mayar bade keluar we. Aing mah keur teh asup teh hese geura-geura titah keluar dinagih teh nya. Nah, kenapa? Karena itu. Makanya nanti di dalam beragama Rasulullah menganjurkan, Bu, tinggal dina Al-Qur'an, di dalam beragama yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Keur ngajaga hidayah teh dina agama teh kudu dihampangkeun. Tuh. Kudu dihampangkeun. Kade Bu tinggal hari puasa sabar alami. Bulan suasih Ramadan sabar alami. Kade bisi sabulan, lain 3 bulan, lebih ka magrib. Lalawo rasa nu sanggup sabulan atuh tinggal 3 poe eureun ibu. Lebih ka magrib puasa mah. Lamun Nabi Musa mah 40 dinten 40 wengi. Naon margina? Wisol, urang mah henteu magrib beres isuk dipuasa deui kitu. Mata loba nu teu paruasa teh da mikirna sabulan, padahal nepi ka magrib. Nya karena apa? Karena itu persoalannya. Jadi dina agama mah gampilkeun heula. Pak Ustad liren pangaosan teh cenah ibu-ibu naon tingali ibu-ibu di dieu mah cenah ngaji ngomongkeun batur cenah teu areureun. Saur sim kuring kieukeun bae. Ngaji jalan ngomongkeun batur jalan sakitu we. Muhun naon maksudna mun atuh deui Bu da hese neangan jamaah anu teu ngomongkeun batur geus nu aya kakesek. Alhamdulillah ayeuna teh jamaah teh namahan anu ngomongkeun batur teh. Tapi punten hiji waktu bakal menang hidayah duka iraha keun we heula daripada dieureunkeun pangajian ku sabab ibu-ibu na masih kene ngaromongkeun batur tungtuna ngaji eueuh da itu mah anger teu eureun ngomongkeun mah nya mending jalan we sakitu we da dina agama mah yuridullahu bikumul yusra tah eta Bu dina hidayah teh naon hese nya dipermudah itu satu ya ini. Kemudian ketika kita ibu bapak mendapatkan sebuah hidayah, maka hidayah itu lebih mahal dari nyawa Anda. Itu kan sahur Imam Ghazali. Awas Bu nu mahal teh. Badanu du qimmatin illa ladaihi hayat wal hayatu du qimmatin illa ladaihi apa? Ma'rifah. Al ma'rifatu du qimmatin illa ladaihi amal wal amalu du qimmatin illa ladaihi al ikhlas. Ya, jadi nu mahal mah lain awak naon hirup dina kaikhlasan. Jadi hidayah anu paling hese mah ikhlas dina hirup eta hidayah nu mahal. Nya, ibu ari ikhlas, bapak ari ikhlas Ustad. Kumaha ciri ikhlas? Qul huwallahu ahad, Allahus somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kan eta surat Al-Ikhlas. Nya, karena kuncinya adalah itu. Sok dijagi. Mata Ustad sok ieu urang alhamdulillah di jamiah teh ngaji teu eureun sakitu we. Keur naon? Keur ibu bapak keur ngajaga kaikhlasan jeung ngajaga hidayah eta we. Sabab lamun teu dibina kieu HPG teu dicas mah lowbat sakitu we. Urang ge sa. Mending ngaji wae. Ngaji teh penting sakitu. Ulah kieu Bu, nu penting mah ngaji we. Moal bener tah. Tapi ngaji penting sakitu we. Nu penting mah ngaji we. Lain kitu. Tapi penting ngaji teh sakitu penting itu sareng patarosan sakidik deui syarat anu kaopat
wala'allakum tashkuru. Nah, wala'allakum jadi id mah makna nu kaopat naon? Rasa syukur ka Allah. Sabab ieu teh kajadian teh satahun sakali. Tapi dah hate teh guligah atuh. Kumaha rasa syukur teh? Rasul naroskeun nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau beres main naik mimbar, begitu mau turun mimbar Rasul begitu, amin, amin, amin. Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, engkau mengaminkan apa ketika turun sholat id? Saya Rasulullah, barusan aku berdoa kepada Allah diamin ataupun ada malaikat yang meminta begini katanya, maka aku aminkan. Aya Jibril sumping langsur abdi tina mimbar sana. Jibril sumping, begitu sumping teh, ya Rasulullah jalmi nu tilu ieu kumaha? Bade diijabah moal, bade diaminkeun moal, aminkeun we. Saha? Tah ieu hiji akin liwalidaini, jelema anu manehna teh ternyata ibu bapak beres id tapi ternyata tidak diampuni dosanya, maka siapa? Mereka rugi. Hiji anu doraka ka indung bapana, doraka ka indung bapak nya, ulah urang sok tingali beresan ti ayeuna lebar ieu id eta nya. Patak tahun kamari kan usah nerangkeun, punten tahun kamari usah nerangkeun, lamun aya keneh kolot ulah waka heula ngunjungkeun anu maot sakitu we. Sok anu hirup heula ku urang. Kayak nu maot bisa didoakeun dina sujud, bisa didoakeun dina salat sakitu we, tapi nu hirup mah ngadaguan urang. Nya. Lebaran teh satahun sakali tingali. Ibu punten, urang teh Idul Fitri teh satahun sakali, ka kolot teh satahun sakali papangihna teh da sibuk urang di kota. Eta teh nyanak tinggalinya ngamplop ka indung 100.000 ngan dihilikeun kana duit kertas anu 2.000 anu hareuras. Jadi siga 5 juta da kanal. Urang teh urang tukurkeun heula cenah. Tukeurkeun Bu, apan 100.000 ditukeurkeun kana 2.000-an makan jadi 50 singgi lemarnya. 50 lemar kan lumayan teh hari hareuras mah. Da ieu mah alim nu leuleus, orang nu hareuras. Budak diber 100.000 alim mah. Wah alim yang alim nu leuleus yang nu heuras bere 2.000 heuras ditarima. 1.000 hoyong nu heuras hoyong nu leuleus engke Idul Fitri. Kan mun artos lain ka mana wae engke. Ya. Nyana kongguan budak teh nya keur indung satahun sakali kongguan ge lain anu badag mah pan ngariung 5an. Tah ieu mah nu leutik anu 85 geus maot 2an geuningan nya. Dino kamar teh nu 5 mah 125, tadi anu 85 geuningan nu leutik tinggal tiluan deui da maot 2an. Teh urang keur indung eta keur kolot ka kampung ni siga badag we duit 100.000 dilironkeun 2.000-an di amplopan nu kadua ieu kongguanna nu leutik ngangewe seprit atuh nini diberes seprit di lemur coba gede diberes si emak cenah tingali ngarangkel Idul Fitri lak ieu teh punya tingali terus eta kacang lagi can digoreng minyak geus 1/2 kilo ni siga badag eta mereka kolot ya Allah eta tingali mah ayu cenah urang ka emak ka apa ayu cenah di lemur ieu tingali tos aya THR tingali tos di amplopan bunga mawa budak 5 budak teh diringkid 5 anak teh da pere pannya pere alhamdulillah nyukuran di kota pere nah kayak ka ditu teh da ka dituna teh lain pas harihana lain 2 poeun ngarah naon ngarah di lemur heula nya tah di ditu teh Bu idak lipek nepikeun ka 10 poe nya pan 10 poe nukikeun ka didamel deui pan eta teh tinggal seprit bea ku budak seperti teh bea ku budakna da indungna mah atuh nuang boro-boro seprit atuh Bu ngaleut cai kalapa ge cantang tu asup bere geura seprit jeung Coca-Cola atuh budakna teh mama mana cenah seprit bea ku budakna teh eta kue kongguan calamut hiji-hiji bea ku budakna keneh nya ku budakna keneh eta Bu tingali punten si duit anu 2.000-an unga budak incu narek jajan ka nenek bapak-bapak yang jajan ka nenek atuh behak Allah ya tinggal ya kakolot lebaran ya Allah ya kayung yun nurus tunjuk nah kan eta mah lain sanes ti usad ya mah nya ibu anu nyimpulkeun budak teh saminggu di ditu minyak mah can kagoreng da di hidungna teh dah neueuh waktu cenah ngagoreng kacang heuh ka dieu teh asakna atuh cenah can digoreng jeung barina ge geus teu aya waosna ge keur naon atuh beres we bunya dinten Minggu teh darik digawe Senin mak bede aruih we
ya enjing didamel deui cenah teu ujang atuh jung didoakeun ku macing sarehatnya mah teh wayahna we cenah da hapunten we di dieu nya mah nang enjing teh da ujang teh can didamel jeung si Neng teh manawi aya beas da indung teh kumaha atuh budak da nyaah ka budak teh nya nyaah ka budak teh keun wae jang itu cenah aya urang heler we heula cenah nya urang nitah tuh cenah si akang di heler bu keneng satengah karung si budak teh sugan terek teu kadinya nyebatkeun teh kieu ma ari itu entok cenah moal dipencit nah kumaha kitu ujang karunya cenah geus kolot geus cenah ku ujang we da bilih liat mama indungna teh pangpencitkeun ku tatangga dipencit dibawa jeung entok daun sampe dibawa daun gedang dibawa gerapa jeung aya ranginang keripik dibararawa masih ada can gaduh minyak kalapa cek indung teh bawa we nu kamari ti ujang dah eta ya Allah iya si budak ieu tingali mere 100.000 BH kabehanana dibawa ngabati eta mah tah keur kolot mah sakitu teh geus bunga tapi keur budak mah eta teh ya Allah teu ngarti-ngarti tapi aya sepuh nu nguping sim kuring kieu keun bae ayeuna mah kitu hiji waktu mah boating cenah ngumrohkeun emak kitu bersihna hate kolot matak tong doraka teh kitu ka kolot teh naon sababna sok tingali sakitu ge enteng insyaallah di Garut mah moal pati loba ya terus nu katilu naon anu kadua saha ya Rasulullah lalakum tashkuru teh nu kadua saha anu diaminan teh jadi anu kumaha anu wa asyirataha jadi wa asyirah jadi al kufru fi asyirat dia kufur terhadap suaminya jadi lebaran teh kufur keneh ka salaki nya jadi teu narima naon anu dibikeun ku salaki teu janjena teh keukeuh we untong urang naon bu saayana ge alhamdulillah lain tenang bapak ulah jadi dalil tuh sia ka salaki teh cek usah getong daraka nang ayeuna pertanyaanana nah atuh bet pamajikan teh doraka sakitu we atuh da istri mah gampang mun lamun pamajikan gede amak eta teh naon sababna urang nu mecuna salaki sami da sakitu da moal ka batur atuh nu tadina bageur jadi sutak sentak sabab naon di jero imah aya ajaran nu tadina sutak sentak canak di jalbat bumi bageur jadi bageur da bojo jeung caroge mah kumanu ngurus sakitu we diurus ku nu lembut bakal lembut diurus ku nu kasar bakal kasar mata kumaha wayahna ibu cing sabar we ting sabar moal aya nu leuwih ti Firaun mah langkung ti KDRT ka Siti Asyah teh langkung ti KDRT urang mah kerek KDRT disentak unggul Firaun mah dugikeun ka bade dipeulem ta istrina tapi istrina Firaun kumaha sabar we sabab naon sabab kaula maboga surga keun bae salaki kaula doraka ge urusanna jeung Allah ta eta nya eta urusanna kitu ganti salaki teh rudet kieu mah ganti ku nu anyar teh beuki rudet ganti deui nepikeun ka 18 kali ben ganti salaki cek pamanja ieu ya weuh nura kabeh rarudat nya atuh naon sababna da salaki urang mah kulkas maksudna kumaha teu bisa kulkas teu bisa nyimpen acuk teu bisa nyimpen calana kulkas mah nyimpen sayur jeung buah sakitu we mun hayang sampurna moal aya ibu ge sami bapak ge sami bojo hayang sampurna moal tiasa pan urang teh ngawin teh jeung heuaina ari tempo pamajikan heuai wae dicarekan nya sabab naon kudu siap lahir batina walaupun ketika ada yang pisah karena izin Allah sakitu we kan urang mah dina hadisna aya lamun rek ngahiji karena Allah pisah ge kudu karena Allah lain ku sabab urang aya masalah lah tah eta nu diaminan ku nabi teh jadi teu enteng geuningan nya tanggal hiji mah barunga salaki pamajikan teh begitu tanggal 2 Syawal rarudet karung kari ya anu katilu naon anu katilu anu diaminan ku nabi teh lungsur nuju salat anu katilu wal musahinu saha jelema anu teu hampuraan eta jelemana teh eueuh maaf padahal dina hadisna ge Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ieu mah teu bisa bunda maafin ayah tidak bisa dosa ayah terlalu banyak buat bunda ya naon bapak minta hampura nu 2011 ge aya keneh di dieu betul karena perempuan itu long historical perempuan itu panjang pikiran lamun aya salah di batur eta lamun lalaki mah ponok di mana aya salah ka batur matak mun bapak minta hampura ka bojo punten bunya mun bapak mun ibu nyungkeun hampura ka bojo ka caroge pak
hapunten nu kamari nu mana mama ada bapak anu mana teh ya nu kamari teh mama geuningan mama kamari dengan ka bapana teh emut geus poho deui teh lalaki mah kitu betul lalaki itu dia itu apa laki itu short historical kadang-kadang tidak mengingat makanya anu dendaman mah lolobana di awewe lalaki mah jarang dendaman bu nya kan bae da imah matak anu luka batin lolobana naon awewe lalaki iraha luka batin pamajikan begang salaki mah ngabadagan we terus nya naon margina tarang luka batin maka kenapa perempuan itu begitu bunda maafin ayah oh tidak bisa terlalu banyak dosa ayah kepada bunda wah eta bu teu bisa dihampura salaki mah bunda ayah maafin geus poho deui mah bae urang da sarua teu sampurna tapi ayah bu eta begitu digabruk ku salakina bunda maafin ayah sebelum bicara sudah bunda maafkan sebelum ayah ngomong sudah bunda maafkan kapihanana puji saima ari pek teh dina sinetron suara hati ya dina Indosiar jadi eta ibu awaknya tinggal lalakum taskurun syukuri keberadaan orang tua syukuri keberadaan pasangan syukuri terhadap ada orang yang tidak akan sama dengan kita urang lamun hayang sampurna neangan jelema moal tiasa piomongeun hirup mah matak aya jalmi sumping ka Umar hoyong gaduh bumi tapi teu recet jeung jelema ya Umar abdi teh hoyong gaduh imah ngan abdi teh alim gandeng alim recet cenah gigireun imah teh ku Umar ditungtun ilal maqabir ka kuburan ceuk Umar di dieu ngeun imahna nya atuh da kumaha ari ibu ngeun imahnya wayahna kudu aya nu gandeng tatangga ieu nah atuh biasa we lamun hoyong saha hirup di kuburan ngeun imahna nya sidinya mah saha geura moal anu ngaganggu bangsat ge moal jadi sieun ku jurig tah eta pangintennya ieu mah gambaran ti sim kuring kanggo tah eta id teh eta lain lebaran urang mah id sok bereskan hal-hal anu tadi Ustad eta Kan'an saur Nabi Nuh kan anakna keluargana tapi saur Allah mah sanes keluargamu muhun karena menurut Allah yang disebut ahli ka itu imanuka yang disebut keluarga itu seiman begitu walaupun satu nasab begitu aja apakah boleh membayar fidyah dengan uang tidak memberi makan kenging engke artosna beulikeun dahareun sakitu we atuh namanya mina sariweuh apakah boleh kuburan dibatasi dengan tempelan dengan bata dibatasi yang tidak boleh itu di tembok dan ditulisi itu aja ya itu aja kalau ini tidak masuk ke sana nggak apa-apa ya matak lamun ibu jarah ka kuburan rek milarian kuburan bapak urang terus teu kapenak sawios teu naon da penting mah urang ngadoana we lain kudu apal kuburanana kumaha lamun urang teh ngadoa di ieu teh kuburan bapak urang ari pek teh aya nu ngabejan lah sanes nu bapak mah itu hana si dieu ngadoa ya upami nuju perjalanan caket bade ngiring salat di hiji masjid tapi imamna lami pisan ka sumpingna teh patarosanana nah tetep ngantosan imam anu telat atanapi salat nyuhunkeun nyalira mangga nu kieu mah teh geda bae ka ustad mun bade mangga ibu bade ngantosan imam mangga da ieu mah teh hukumna naon atuh parage ngadaguan imamna mending asariweuh Ustad apakah benar tayamum itu bisa juga sebagai pengganti dari mandi besar? Betul. Jika benar ada batasan waktunya, tidak ada. Karena tayamum itu ada air. Kalau tidak ada air wajib tayamum. Ya, muhun tayamum teh boleh kalau ada air. Kalau tidak ada air wajib. Atuh da aya cai, manya kejeng tayamum, heuh ku aya cai tayamum meunang teh. Lamun eueuh cai mah wajib tayamum teh. Kartos teh. Lain ngaharulang gitu. Tayamum itu boleh walaupun ada air. Da lamun eueuh cai mah wajib tayamum teh sakitu. Asem ni lebar sakitu aya cai, pan boleh ya. Dan tayamum boleh untuk mandi besar, boleh silakan. Nah ibu berinya ibu di tengah peutingnya jeung kudu mandi panas tiris atuh saya kepurukeun ka dieu. Gitu. Malahan ku tayamum mah gampil engke bisa jadian deui engke tayamum deui gitu. Pan mandi mung sakalieun da hoream mandi deui nya tayamum kan bisa awe pak lah da geus meunang tayamum asal naon syarat tayamumna itu satu sakit wa in kana maridon yang kedua awala saparin eta hungkul menuju sapar siapa yang berhak menerima fidyah siapa yang membutuhkan fidyah begitu aja ya
Tidak perlu mengurut kepada ini 8, enggak. Butuh saha sakitu. Jelema butuh saha sakitu. Kalau mau datang ke pesantren holistik harus daftar dulu. Ya, mangga. Kalau ada. Nanti ada rilah tarbiyah. Nanti pada bulan Syawal sudah mulai dibuka lagi ya. Dan ini saya umumkan pesantren holistik akan membuka kelas Mahad Ali Tibun Nabawi, kedokteran Islam. Dan itu nanti lulusan mualimin SMA nanti bisa D1, D2 dan itu langsung bisa jadi perawat dan bisa praktek ya. Legal, makanya nanti kalau ada praktek, izin prakteknya udah keluar langsung itu di pesantren holistik. Jadi beli gaduh mualimin, lulusan mualimin ingin mendalami atau tidak seueur terapis tegaduh lisensi bisa nanti kuliah di pesantren holistik ya, langsung izinnya dari departemen kesehatan ya. Alhamdulillah sok Bu, jadi kedokteran Islam dan itu online, jadi nanti offline-nya cuma beberapa kali, online nanti kuliahnya. Pengajarnya terapis dokter semua ya. Pilih ayah ibu nu sok meuse jalmi teh kadang ngabekam teh jelema teh percaya nah da mekam tang kemah tos ngai lisensi. Dan itu sama dengan kedokteran, itu Mahad Ali Tibun Nabawi ya. Dan alhamdulillah di Indonesia baru di mudah-mudahan pesantren holistik ya. Kayak ngaracik murang ayeuna Bu, ayeuna seueur peryogi perawat tapi dalam konsep holistik. Nah, nanti anak-anak ini udah D1, D2 boleh, dan itu si surat ijazahnya boleh diajukan ke rumah sakit ya. Sawios dah, didamal mah di mana we? Kan punya skill. Mohon penjelasan bagaimana dengan seorang yang memakai hijab ketika puasa Ramadan lalu melepaskannya kembali setelah selesai bulan Ramadan. Nya hayangna we kitu ya. Nya hayangna kitu we mah. Nya. Iya, begitu. Sami Pak, punten nya, sami hidayah. Hidayah teh lalawara. Entong borok ku urang. Kadang-kadang urang ge jeung keluarga ge Bu. Tapi urang mah terus we ikhtiar ngarah urang teu dipegatkeun amal soleh ku Allah sakitu. Apa benar lupa rakaat salat tanda kemasukan jin? Nah asarieuh. Nabi ge atuh kantos hilap salat lohor 5 rakaat mah nyaho urang jo kasupan jin. Berarti Nabi ge sami. Lupa itu adalah bagian dari ketika bagian otak yang di hipokampus mengalami penurunan kognitif begitu. Jadi we lupa oksigen ke otak teu lancar jadi poho. Eta ilmiahna naon hubunganana jeung jin. Justru lamun ayeuna unggal waktu salat poho, tah eta mah pan setan mah ngada ngadan lumpat sakitu we. Langkung ti jin setan, adan poho. Eta mah lain kasupan deui eta mah. Ustad punten kumaha carana ngarahkeun putra supados teu kacanduan kanu HP. HP-na teh ayakeun. Kapan masalahna enteng ieu kacanduan HP ngalah naon HP-na eueuhkeun ari aya wae mah nya terus we kitu kartos hadapan teh lain budak hungkul sarua jeung urang murang kali mah nyawa HP teh balik sakola kan urang mati subuh gitu. Kecanduan teh naon kok itu apa adik disebut dengan nah kecanduan contoh kieu punten nya ieu mah teu ieu ibu bapak punten bapak tiasa liren ngarokoknya iraha nalika puasa ti subuh nubikeun ka magrib eta tiasa liren sok kumaha syaratna da atuh soalanna na kapendak menghentikan yang kecanduan adalah apa sapertos bapak lirennya septi magrib ti subuh nugi ka magrib na bisa liren pan geus diyakini kudu eureun sakit tapi teu acan aya keyakinan mah moal tiasa da kudu ditaruh seula rek eureun moal lamun henteu mah moal tiasa umur sabaraha murang kali sena di pasehan HP dah atuh ibu puntennya da urang kan teu kuat budak ngadat eueuh ka mana deui nu ngasuh eueuh nya anu aya HP sabaraha 2 tahun geus palalinter ayeuna nang kalau menurut dalam teori adalah yang penting anak terarahkan lihat kontennya engke tinggali kontenna konten budak naon nu dibuka komo orok 2 tahun 3 tahun kontenna naon sakitu hiji ulah game nu kadua teu kengeng anu berkebau keras yang ketiga jurig teu kengeng engke bisi direkam ku otakna kaya barudak masina kitu we nu acolok-acolokan ka itu sarua panjang indungna. Ustaz bagaimana menghadapi anak seumur 14 tahun yang kalau ditanya oleh orang tua anak itu menjawabnya selalu ketus cuek tapi kalau komunikasi sama temannya bagus ramah aya nu ngaganyel dina hate di budak urang lamun murang kali ketus cuek ka urang aya nu ngaganyel berarti engke ngaganyelna ti saha tiasa ti ibu tiasa ti bapa geuningan jeung batur mah ramah berarti ngaganyel di bumi tah ngaganyelna pilarian kunaon sakitu ibu ge punten ibu we pap jeung jelema nu ngaganyel dan pasti ketus sakitu we nya itu nanya
Ini olo-olo. Itu kan baik nanya sorangan we atuh. Ari abdi damang alhamdulillah jawab sorangan. Nah syari weuh punya hirup. Nya Ustad, ya terakhir ya Ustad bade naroskeun ari bala-bala ari bulan teh, ubulan teh, bumi, matahari, maka matahari Idul Fitri terjadi dua pendapat. Maka da salat gerhana mah umat Islam teh sepakat tara terjadi 2 hari. Nya aya mubid taranya raributnya. Aya mubid mun eta terus aya mubid kan tanggal sabaraha aya mubid teh? 13, 14, 15 kan tara ributnya Muhammadiyah, NU, Persis tara mariluan nu aya gitu, nu aya dina kalender gitu kan ya. Kenapa ini selalu beda? Nah, ini namanya geopolitik. Sebagian mengatakan geopolitik karena ada unsur di sini melibatkan massa. Nya, hari salat gerhana mah kadang-kadang geus dibejaan gitu. Henteu teh salat. Hari Id mah henteu kabehanan. Itu makanya disebut dengan apa? Itu disebut dengan fikih ijtimaiyah. Fikih yang melibatkan umat. Makanya orang berkepentingan seperti itu. Tapi ranahna ijtihad sakitu. Ya, saya kira itu saja Ibu, atur nuhun, mangga cing sarehatnya dugi kaboboran lebarannya boga di Idul Fitri sadayana nya cing sarehat cing arageng milik murang kalihna cing saroleh sadayana. Mudah-mudahan bisa bertemu lagi dengan saya di kesempatan yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.